Anjing. Yuk, jiga daogan aing goblok. Saha nu ngala da aing mah teu ngarasa ngajual ieu teh euy. Paingan euy unggal ek diala teh euweuh wae. Tah. Ayeuna ku aing awas ya jalan mana ieu mun aya. Oh, di mana nya ku aing? Oh no. Oh, jadi sia nya nu ngala aing teh. Mang. Turun, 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 turun. Turun. Anjing. Gawat euy ya. Anu gablekna. Eh, sia dititah ku saha ngaladaogan? Labuh, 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 aing labuh. Aja cenah kolot. Kadi, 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 kadi sia. Mang, aya abi mah dititah ngaladogan teh, Mang. Dititah ku saha sia? Apan si Faisal itu nitah nggak bosan ayeuna mah. Ku aing mah ngahaja titah kolot. Ya lah urang kasih Faisal teu narima urang yap kan. Si Faisal nu nitah abi mah. Bener sia dititah batur. Ya urang kasih Faisal. Ayo atuh. Ah, Mang Cecep, aing mah bisi si Faisal nanaon ulah kababawa aing mah, da aing mah dititahnya. Tapi lamun bohong mah sia wayahna. Ya apa urang kasih Faisal lah tuh, tuh si Faisal tuh. Mana? Tuh, ya. Tilu. Lumayan ieu hasil ngaladogan teh ku aing ka nu bogana dibejakeun ngala 30 padahal ngala 100. Lumayan. Lumayan euy jeung party engke ieu mah. Tah, Mang Cecep, ieu dunungan urang ya sok. Tah, kumaha-kumaha mah urang. Sia nya. Tah gitu. Naon Jadi, ieu teh, naon jadi ieu? kieu bos ya nya. Kumaha? Uing keur ngala nu eta nya nu ieu nya. Heeh. Kan cek bos urang mentak daek teh dititahnya. Heeh. Tapi ieu tuh rumah nitah. Gitu, ieu teh. Mantak sok nu bener ieu tah kumaha ieu teh. Nya sia teh. Sok bos tah, jadi kitu urang teh nya, Heeh. kapelengkok keur ngaladogan anu Cecep. Nya urang mah kan dar mah titahan obos. Nu bener na obos ieu teh titahan tah kumaha urang era gitu. Tah ieu aya nu boga daogana. Yo. Aing teh tadi teh mangkokeun si ieu keur ngaladogan nu aing. Cenah mah dititah ku sia. Sedangkan aing teh titah sia ngaladogan aing. Ku aing teh ngahaja eta teh cenah kolot. Malah ku sia diala ayeuna. Yo, ayeuna mah nya urang tadi tas ngaladogan ditu. Heuh teu hampura teu ngabejaan ngala 100 dipikeun 30. Ieu ayeuna urang tambahan deui ieu ayeuna mah geus we sing ikhlasnya adogan sakitu teh. Yo, sing ikhlas. Nah, bisa kieu. Jeung aing ge minta pangrurugi, aing kitu mah aing. Ah, ieu mah jeung aing we sia mah urusanna jeung si ieu. Aing era minta pangrurugi. Tungtungna. Duit sama beak ku itu nya tungtungna mah. Aing batian batian acan. Tah aing pangrurugi ya atas nama dia, tas we tas aing pangkadekeun aing kitu mah. Tah era aing ge kitu. Aing kudu kumaha kieu Tah, aing ka teh imah nyaho aing. kumaha ku inung meureun.